ya Rasulullah salamun alaik. Dakwah yang berkat, pondok pesantren yang maju diyayasankeun, kemudian bergaul orang yang nambahan hirup ngamaju-maju kahirupan, diondang babarengan jeung Bupati Lulumayanan. Etalah akibat teu norekat. Ai kitu ulah eta teh diondang ka bupati saha nu ngaulah-ulah. Jakudu diondang ku pamarentah baik-baik, lamun urang kuari diondang ku DPR datangan sapira di dituna maca Fatihah, tahlil ngaranna, maca kulhu, maca palak binas, ayat kursi, tahlil, datang ka ditu ngan sanggeus datang ka ditu ulah barang dahar di imah DPR mah. Eta bae sakitu. Maksudna gedek tahlil, ulah barang dahar. Sebab kokocoranana nyana menang ti pamarentah, sedangkan pamarentah digaji nyana digaji ku pamarentah, menang ti pajak, khroj ngaranna pajak haram hukumna. Nis ente datang jasa dua jelema malah tetangga dulur malah tahlil ngan sakali ditawaran nginum ulah geus lamun urang di ondang ku DPR ku pamarentah datang ka ditu cai mawa beki kopi mawa beki ngarokok mawa kos kitu biasa bae urang. Ke situ ulah haju mak lulumayanan cara si eta ulah datang dakwah tahlil datang dari itu orang leka mawatan ieu dititah maca yasin baca kurang ibadah di imah maca di ditu maca beda tempat doang ibadah aja pangeran nama akur Allah keneh yasin eta keneh hayu. Nah ngan ketika orang dibere amplop balik tek bae nah iyalah ulah diterima mun leutik. Tuh sia masuk kaju kitu bae. Akur teh mah cenah kieu kitu mah. Sia mah ngakuranna nu kitu bae kan. Ulah. Aduh cenah ieu mah lamun teu diterima fitnah. Nah, Bapak terima. Katang ka ieu mah pisahkeun. Pisahkeun tempatna. Bejaan pamajikan. Ieu mah ulah dicokot ulah dipakadahar. Kudu meunang di pamarentah antepkeun bae. Emang anakan moal anakan mah. Nantepkeun bae coba hayang nyaho menang sabulan pamajikanna ka beurekeun emas bae nya Kak atuh keteuna naon ja emas bate di dahar ieu tuh sia mah ngamimitian hese bae hirup teh di dieu urang muasyarah mah pek bae aja urang mah atuh manusia makhluk sosial hubungan antara urang jeung manusia boro-boro antara urang pepada manusia jeung hewan ge ja urang aya hubungan. Oh masalah pek baik diondang ku camat, diondang ku bupati, diondang ku gubernur ngan awas Allah ningalikeun neuleuna Allah ka qalbu wal qalbu mahallun nazri hate tempat neuleu Allah neuleu ya Allah ya Rabbi Gusti abdi diondang ku ari ka pendopo nyangakeun sadaya-daya abdi nu Gusti meureun manan abdi diondang ge nyana aya kabutuh hayang dipangmacakeun Yasin supaya negara ieu bareres ulah aya kumaha abdi bade peduli Gusti bupati ge hamba Gusti PNS sadayana ge hamba Gusti nyangakeun sadaya-daya abdi bade macakeun Yasin Gusti di pendopo baca ketika urang dirinya disuguhan ulah ngadahar buat henteu mangga ke henteu teh ieu nuju marules bae beuteung ieu aduh oh emang muhun buku kadi kita si ieu heula ya dikerokan heula ku pamajikan loh cepati akur osok ngopi ente mun aya bungkus bae 2 kilo mah tama Habib Rozako tama tuh ulah kuat duh Gusti hampura sandes abdi tara ngopi Gusti maha uninga abdi mun rada puyeng-puyeng osok ngopi beki abdi ka ngopi jahalal jeung serada ngabantuan nisbat disim abdi mah ta kopi teh mun tas ngopi teh rok serada calalenghar ngan kulantaran kokocoranna teh jelas Gusti
kan al halal bayyinun wal haram bayyinun wa ma bainahum umurun mustabihat ku ayana sakitu abdi can jelas ieu teh kokocoranana ku ayana sakitu abdi bade nahan moal kudu barang dahar di dieu nyangakeun sadaya-daya ka Gusti abdi maka dieu teh sakadar kepedulian abdi terhadap bangsa jeung negara. Allah maha uning luhur teh jelema luhur kajian ku kumaha je asana dipacok Garuda teh budak. Oh, urusan keur ngaji urang nyaritakeun haram subat ieu bupati kos kitu nya lan gubernur keun nagara kos itu keur ngaji ketika praktek teu kudu ngomong-ngomong kurang praktek teh diundang ku bupati mangga ulah ngomong urang keur praktek Allah neuleukeun hate urang diundang urang ku DPR atuh sarua manusia jadi lain babi lain anjing datang atuh ka tetangga urang eueuh masalah praktekkeun ulah ngomong sia mah loba haram ulah ngomong eta mah waktu praktek abdi datang rek tahlil kepedulian abdi sebagai tetangga sebagai pekawau abdi sebagai sahibul wilayah tapi abdi ngajaga soal paharaman Allah maha uninga urusan muamalahna urang jeung Allah nu maha uninga kitu praktek tasawuf mah lain haju haram sapeker praktek ieu mah sapeker haram ai duit pemerintah dilebok sapeker haram ai HP boga 5 malah boga showroom segala lain tasawuf mah ka Allah bagian batin tasawuf toriko karan ye atuh mantak sakikituna bae teu ngopenan batin urang diondang ayeuna ku hiji jelema renungkeun ku urang naon ieu usahana ternyata nyana usahana ieu di bank ai bank teh tempat riba datang urang jan udah dibacana Yasin datang je dek zikir komo kata tanggaan jeung kaduluran eueuh masalah ketika urang ditawaran dahar jeung nginum ulah rada keur megah ye hampura bae sok Haji Pendi terus udah ngada teh lah kula malwa kaya emang kunaon ge henteu ieu rada ieu aduh Haji Pendi mah teu boga hitungan naon blek aduh nyana mah teu boga perhitungan naon biasa bae malah ngaberkat urang mah nyaritakeun beusih henteu khusyuk salat ya tuh aing geus biasa ieu teh khusyuk macam nyana teh nya utang hitung geus kitu cenah mah ya teu biasa bae atuh emang setengah jelema ieu nyana mah tuh tuh teu kahartieun ku cenah mah nah eta lah paling ge kiai mah geus dahar tadi emang geus nyana bae tungtu rumah kurang titah dua kali nu haji bagian kula dahar kula waktu 2 kali asam ngeunahun pan kana ditu pohara jasa tuh eta kikituanana nu hese ge urusan urang jeung Allah ulah loba mun keur ngaji meta waktu praktek tuh ulah tau praktek ketersinggungan keur praktek cilaka ya tuh biasa bae ngobrol atuh biasa bae ngarokok urang mawa urang ieu aya rokok dibere henteu ieu tama jangan Haji Pendi bae tuh dibawa ku cenah atuh jangan bae nu gemuh mah tuh boara urang nah eta muamalah urang datang ka mana kan keur ditinggalikeun ku Allah begitu datang ka imah bener sia horengan dendek bacakeun ayat-ayat aing bener haju sia ngajaga lantaran can jelas Allah naikeun derajat ronjat datang ka puncrot diragakeun ku Allah borosot hese ulah fanatik biasa siga nu nya bari henteu tasawuf aja lain kitu satungtung urang muasyarah bongan urang muasyarah ketika henteu cara abuya cidahu henteu beneran henteu bae cara aang nu henteu bae aang bade henteu bae lamun kuat kos kitu atuh kuatkeun henteu bae tatangga maot tanaon henteu pan abuya kula datang ka dinya harita asar jeung putrana Haji Aceng nu kuari di Kadulawang orang datang ka dinya aya nu maot hayang jasa tatangga di nyolateun tanu pertama nu kadua mah rantere kaduluran beureun nyolateun nu pertama henteu aya di ditu bae terus bae di nungguan di dinya tah tatangga henteu bae endahan aju kula dipanggil diuk duh di tukang teh dia nanya endahan kos kitu henteu bae geus deuk tetangga deuk saha keur ka Allah ieu mah salah
sabodo dek nyalahkeun teh naon sebab aing mah keur ka Allah tuh ang badan teu bae geus henteu ang nu henteu bae ai urang mah lamun henteu lantaran muasyarah ai daek sing bisa hate sing hade jaga oh tinggal sarua bae anda adapun nu muasyarah bisa sarua nu henteu bisa sarua ieu mah ongkoh henteu tapi cegekan ulah teu loba omong buya sugan ngomong naon henteu ang badan sugan loba omong loba henteu biasa bae sebab teu urusan pribadi hubungan jeung Allah ke besi timbul ujub besi timbul takabur hanas ku hanas siga nu heueuh horeng aya ujuban jang naon hartina ieu mah sorangan deuk ka Allah ku cara cicing geus biasa kitu lamun teu bisa lamun urang bisa muasyarah jaga hate ayo bae waktu bareng-bareng ngobrol jeung lurah-lurah ngobrol biasa bae jeung cau janjana ge jelema sarua ngan aya calingan doang seutik caling batin maksudna atuh biasa bae sing ada urang kagorowol tinggal kitu bae dijaga sok bae ta eta ngaranna endeu ka Allah ialah thariqah bajuna ngaranna tasawuf berangkat beat heula urang mah kulantaran encan beat atuh teu aya maksud jeung tujuan kan urang mah maksud jeung tujuan urang deuk ka Allah sarua ngan bersyariat eueuh anu ngabeat ketika urang beat sasalaman deuk ka mana sia deuk ka Allah catet asupkeun pelakeun di jero hate bahwa sia deuk ka Allah ti Allah ku Allah ka Allah pelakeun di jero hate ketika deuk ngalengkah deuk ka Allah deuk silaturahmi deuk ka Allah deuk salat deuk ka Allah deuk dagang deuk ka Allah deuk haji deuk ka Allah lamun deuk ka Allah urusan ruhanina sebab ruhani mah teu perlu dahar teu perlu nginum nu perlu dahar mah awak ruhani mah teu perlu jima ruhani mah teu pernah hees nu hees mah mata ieu ruhani teu pernah hees nu mantap ketika urang hees ruhani teu betaheun ngalayang keluar ngimpilah urang mun kapanggih jeung naon-naon ketika geus datang ka waktuna asup deui teu hees ruhani mah ti mimiti diciptakeun ku Gusti Allah ruh diasupkeun ka awak urang teu hees nu mantap aya impian mah awak urang anu hees mata zahir nah deuk ka Allah kan sumuhun saha nu dituturkeun atuh deuk ka Allah saha nu geus wau ka Allah saha nu geus wau ka Allah Kangjeng Nabi mah teu kazamanan saha sahabat ke sarua tabiin teu kazamanan saha atbat tabiin teu kazamanan saha tuh guru urang nu ngabeat urang sok tuturkeun eta urang nuturkeun guru urang sarua jeung nuturkeun guruna guru urang sarua jeung nuturkeun guruna urang saurang nuturkeun guruna guru urang sarua guruna guru tuh kan di kul nantak di Quran lagi kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah ente deuk ka Allah cak Kangjeng Nabi tuturkeun kula atuh Kangjeng Nabi nang geus eueuh sarua bae ente deuk ka Allah cak guru tuturkeun Kangjeng Nabi guruna geus eueuh deui ente deuk ka Allah tuturkeun guruna anu ngaguru ka Kangjeng Nabi atuh terus bae pa guru nah nu matak dibombardir ku Wahabi tidak ada silsilah-silsilahan dibombardir ku Muhammadiyah tidak ada silsilah-silsilahan endeu ka Allah mah cukup baca Quran atuh pek-pek teh ngan datang ka mana coba nyana kekuatan beatna moal bisa urang kan nuturkeun guru tah mulai nah ti mimiti dunia kudu ditinggalkeun cak guru kemudian makhluk kudu ditinggalkeun nu mantek guru tarekat sok macem-macem tinggalkeun dunia ku sia nya guys makhluk tinggalkeun nya sia boga pamajikan boga neula aing sigi bagus da pamajikan sia tinggalkeun tah pamajikan sia ayo jangan aing guru tarekat oplo goblok da guru tarekat hibahkeun ka aing kan guru sia aing resep ke pamajikan sia bahenon aduh ya guru tarekat mikung mogos ge tuh aya guru tarekat boga pamijikanal 12 bogus halal jak nyelet ya guru tarekat mah geus usul ilallah usul ilal itil tah mah atuh lain ilallah datang ka 12 mah beblok tah guru tarekat teu kumaha nuturkeun ana tuh ye titah ul ngelingitkeun nafsu pugunya anak ambaleh jeung nafsu mulai urang dika Allah kendek ditungtun ku guru urang lantaran guru urang mah geus wauh kalawang Gusti Allah pernah asup
nungtun murid-murid dan nuker dicekelan ku setan ku iblis ge ditoelan ku guru nayu ka dieu hayu ka dieu sakedeung atuh mimiti buka bajuna ka tembong rembai buluna oh buah jagong bego aduh Gusti Allah lu agung siapa kadinya bae sih pikiranna ngeres nah ditungtunlah ku guru sok guru nungtun hudangnya mun peuting etalah lantaran orang can bisa asal hudang behelanan mandi wudu salat 2 rakaat kitu baheula sok berangkat engke dibere maca sholawat heula lantaran Kangjeng Nabi teh nu boga kuncina urang teh titah nuturkeun kangjeng teh uswatun hasanah lobakeun maca sholawat abeh gembur ya bagus sok geus loba maca sholawatna terus ditungtun ku guru ulah kieu eta teh naon ngalepaskeun nafsu ngan ai ku ceramah mah ku pidato urang unggut-unggutan praktekeun tentu lalaunan sakaligus kuru ujana henteu langsung tita puasa henteu sebab naon akhir zaman ai baheula mah lantaran mundal kayakinanana cicing sia ulah dahar ieu baheula mah kitu tah bere pagawean ieu ai ku ari mah lalaunan bae kieu baheula wiridna ieu sakaligus ambalayah moal bisa sok laun heula lantaran nyana perdah ditungtun ku guru bisa nungtun batur ketika urangan maca kitab doang deuk nungtun kumaha aja urang geus teu pernah praktek meraktekeunana nu hese ieu teh deuk ngaleungiteun nafsu nu sabenerna mah ngan digulugat galigutkeun kieu lah ka dieu lah ujung-ujungna mah deuk ngaleungitkeun nafsu sabenerna mah ngan digulugat galigutkeun lantaran nyana keur gupak di nafsu kebo lamun keur gupak urang dipaksa ye kita hanjak eta teh buntutna sing hade buntutna kupat kapit plak bae bila perlu nyana ngapit anu nungtun kebo ieu ulah antep ke lalaunan endek ngaleungitkeun nafsu nah ge diarahan giraha ieu kan can lemah mamal bisa encan lemah mamal bisa kudu nemah heula ditambahan ku urang ku meraktekeun salat ujung-ujungna makan ieu teh deuk ngaleungitkeun nafsu supaya salat ngeunaheun urang datang ka jam ieu detik ieu menit ieu can bisa salat ngeunaheun kulantaran naon encan sadarna bahwa urang keur salat panunggunaheun mah urang teh sadar jasa bahwa urang keur maca Fatihah urang teh sadar keur maca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi urang teh sadar moal bisa sadar lamun teu hadir Gusti Allah jaka sadaran eta teh urang teh dibarengan ku rasa hadir ka Gusti Allah kamari mah kapan asa dideuleukeun doang ku ari mah asa hadir Gusti Allah ai neuleukeun mah kapan ai Allah mah di mana bae ge bisa neuleu tanpa make empanon Gusti Allah ku ari mah asa hadir Gusti Allah teh deuk kahadirkeun Gusti Allah di diri urang kamana tuh Gusti Allah dihadirkeun kapan Allah teh al-huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin Allah teh nu maha awal Allah nu maha akhir Allah nu maha zahir Allah nu maha batin zahir jeung batin teh Allah mulai ngarenungkan urang oh zahir Allah batin Allah berarti nu zahir Allah nu batin Allah endek dihadirkeun ka hate urang teh guru teh meta Allah teh az-zahiru wal batin ditambahan ku wa innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum di urang deuk ka Allah ya Allah na di mana di diri urang cahayana aya nur ilahi aya nur Kangjeng Nabi dihijikeun nur Allah teh kapan jadi nur Kangjeng Nabi nur Kangjeng Nabi teh kapan ieu dunia tina nur Kangjeng Nabi kabeh ge ketika Allah nyokot nurna sakobdotan dijadikeun Kangjeng Nabi dibagi opat eta nur Kangjeng Nabi teh
tak diantara nur Kangjeng Nabi teh nu dijadikan langit bumi, dijadikan aras, dijadikan kolam wabah ieu teh kaluarti nur Kangjeng Nabi. Urang hadirkeun heula nur Kangjeng Nabi di diri urang sorangan ku cara lobakeun maca sholawat. Moal hadir nur Kangjeng lamun urang teu maca sholawat kajen kumaha ge? Moal hadir dihadir-hadirkeun ge Muhammad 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 endahan Muhammad Cikupa nu hadir teu bisa. Teu bisa aja lain dihadirkeun kos kitu. Perasaan urang ku maca sholawat hadir sorangan Kangjeng. Ketika Kangjeng Nabi nur geus hadir di diri urang sabab guru urang, maka urang nyaho nur Kangjeng Nabi teh nur Allah hadir di jero hate. Ikeun keur carita ieu mah ieu praktekeun coba. Nah, eta meraktekeun teh kudu aya guru. Ieu keur carita pan ieu mah. Sok dihadir-hadirkeun ge ku urang. Ojah heueuh paling jaheuh doang. Barang datang maka imah ojah henteu. Ayo. Mulai iya asa aya da nur di awak urang cahayaana. Tuh, iya. Isin, timbul isin bakal. Nah, mulai kahalangan kan eta ku nafsuna piceuna. Nementek walib ni Yazid rahimahullah fa'in talabat kan nafsu yauman bisyahwatin. Lamun nafsu mikahayang ka anjeun dina hiji poe melalui syahwatna, hayang dahar anu ngeunah, hayang nginum anu ngeunah, hayang make anu bagus, hayang kendaraan anu pangeunah-ngeunah-ngeunahna. Eta kan watak manusia nafsu ngaranna. Hayang ngaleuyan batur mun pakaian hayang pang bagus da ngelehkeun batur, mun dahar hayang pangeunahna ngelehkeun batur, mun imah hayang pang bagus da ngelehkeun batur, mun kendaraan hayang pang mewahna ngelehkeun batur. Nafsu ngeuk dilengitkeun ku urang nafsuna. Coba ku urang dilengitkeun nafsuna mun teu edan sia. Dilalaunakeun ku guru, disederhanakeun nu mentak. Urang mun kabeuli nu 500.000 tapi aya beulieun anu 300, nu 300 bae turun setik. Kabeuli nu 300.000 ye teh ngan aya anu 200.000 ge eta geus hebat, eta teh bisa ngeuweuhkeun nafsu tidak harga 300 kana 200. Dina 200 aya anu 100.000 lah kabeuli, padahal mah aya dunia nganjang naon jan nutupan aurat doang. Beelilah nu 100.000 eta keur perang ngaranna. Talalaunakeun teu bisa sakaligus. Urang dahar ieu teh sabenerna mah ngeunaheun jasa jeung daging hayam. Hayang urang ngadahar daging hayam teh mentok kok segede kieu. Atuh ngan teu kuat jasa cokot bae daging hayam ngan ulah loba-loba ala kadarkeun setengahna bae. Eta geus perang. Bener mah hayang keneh ngan setengahna bae. Aji isukna hayang deui teh geus kamari setengah ja kos kitu keneh lah nafsu ngasaparapat bae. Eta perang ngaranna. Disederhanakeun. Anu bisa nyederhanakeun lain guru, urang nu meraktekeun guru mangan sakadar ngabimbing. Nu praktek baja urang-urang keneh. Nah, nu mantak eueuh halqoh, kuari teh eueuh riungan supi. Eueuh riungan supi lantaran teu kararuateun, kuduna mah saminggu sakali abeh kajahoan perkembangan murid dina pake, dina dahar, dina nginum, dina sare, dina wirid. Kayak kadeleuan lantaran mun geus jadi nomor kahiji bakal kitu, nu kadua mun geus jadi bakal kitu. Aya cirina dina rakaat okos urang pepelakan melak ge sirungan, melak deui ngombreng, melak buah kembangan, buahan kajahoan norekat sarua deka Allah datang ka manana dibimbing ku guru bakal kanyaho. Mentek teu kudu nanya ka guru mah. Geus bae hayu bae laksanakeun, nanya deui ira naik dibebeseun sa ku guru. Naik sia. Pugu tilok ngawirid sia. Jeung geus ngawirid teh kamari bae ngawirid pelet sia mah tuh. Lain ka Allah taman deuk ka si eta. Deuk ka mana mesem teh anu sungutna kos jin teh beulah ka handap. Talabat kana yauman misyawatin wa kana ilayya lil khilafi tariqun. Ayalah jalan untuk nyulayaan kana nafsu. Hayangna kakaler nafsu sulayaan urang ka kidul, nafsu hayang ka kulon sulayaan urang ka wetan, nafsu hayang baju nu eta nu beureum urang beulikeun nu hideung, nafsu urang hayang lepis coba urang potong kuari meuli samping bae. Nafsu sulayaan ku urang selalu sulayaan.
urang indah jasa lamun ka kota kuari make calana necis jasa dipapantes ke urang make calana nu rapih menang istri ka uol teh aju urang make batik pantes jasa make kopea nu hideung ngajeripit okos depag jadi urang tuh eta kan nafsu urang teh okos kitu teh sulayaan ku urang awak aya coba pakai samping sia kabeh kalau pakai calana embung isin eta nafsu ngaranna samping make samping teh eta make samping teh lain bagus supaya nafsu urangna pudar sanggeus da urang make samping kuari ku urang dinasehatan deui aya kanikmatan sia make sampingnya pajar make jubah ya dijubahkeun kuari mah samping dipake jubah dipake ka kota sorban dipake kadeuleu ku batur horeng edan anyar tuh iyalah padah tinggalkan ku anjeun khalif mahwathu naon dipakahayang ku nafsu sulayaan ieu hese jasa ta nyulayaan nafsu eta keur carita pakaian keur carita kadaharan nu mantak cumplang-campling ka dituna eta teh ngaranna keur ngawarah nafsu keur ngawarah nafsu eta teh cumplang-campling kumaha kahayangna ulah dituturkeun kahayang nafsu eta keur carita kitu kuari keur carita hudang ti peuting urang rep sare jam 10 hudang jam 1 atau jam 2 cek nafsu urang teh cek nafsu bo atuh ieu lamun urang hudang mah isukna bakal tunduh engke jadi panyakit nafsu ngaranna urang dinasehatan ku watek sulayan oh kahayang nafsu mah ieu teh SDI urang hudang nafsu diwarah ku aing sia pandian ku aing sia kuari maca sholawat salat dan lain sebagainya ibadah lah isukna pasti tunduh kajen tunduh kakak sapeting isukna kitu deui istiqomahkeun ku urang kadituna moal kadituna beuki berat bebejakan ka guru jageninganan dipaksakeun hudang peuting teh capek jageninganan jadi penyakit oh atuh sia mah ngerasa sia kan bejakeun ka diri sia aing teh ka Allah gitu sedengkeun awak urang teh dadamelan Allah jaloba wali Allah nu geus dibere kuat mah jamun nangieun Allah tunduh nangieun Allah tina nafsu teh balikeun ka nu bogana Gusti abdi teh kitu hayang ka Gusti jaloba geuninganan hamba Gusti nu geus usul ka Gusti teh geuninganan teu kudu sararegeh geuning kuat atuh bere abdi sacak celaka kekuatan Gusti ja abdi geus sami-sami bade ka Allah ieu lain nu abdi awak teh mata nu Gusti celin nu Gusti awak anu Gusti nyanggakeun sadaya-daya bejana wa unu geus usul ka Allah mah cukup ku subhanallah ge kuat bae abdi mah kadanan ku kitu ulah dibere tunduh be pasrahkeun diri urang janu Allah isukna bakalna